Jadi jalma nu hubud dunya mah nu kadademes kana dunya moal aya katenangan. Warabatu fiha tutibul qalba wal badana, kakak jadi capek hate teh. Padahal harta loba, euweuh katenangan dina jero hati. Aya kenyamanan mah dina kehidupan jadi panyiksa. Nu kademes kana dunya diberi harta loba ku Allah teh jadi panyiksa keur pikir dirina. Teu tenang. Sieun leungit teh ya kapan. Penting teh aduh guling ka saha. Tingali mus-mus saja hudang, tingali mobil eueuh sare deui. Sajam di hudang deui motor aya cenah gitu. Sajam sakali hudang. Pas nu katilu mah ditinggal ge eueuh. Moal aya katenangan mah dina kahirupan. Sare teu tibra, tuang teu mirasa.